Asin lamun ora nono ngabagus. Mudah-mudahan orang sadayana nu ayeuna diriungkeun di ieu majlis kin diriungkeun deui fil jannah ma'al auliya wal anbiya, di surgana Allah beserta para nabi sareng para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Para santri sadayana urang lanjengkeun hancana hikmah anu ka-54. Bismillahirrahmanirrahim. An-nuru utawi cahaya iku jundul qalbi, bala tentarane hati. Kama anna zulmata, kaya oleh satuhune kegelapan iku jundun nafsi, bala tentarane nafsu. Fa idza arada, maka tatkala ngarepkeun sapa Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala ayam surah ingin tah nulungan Allah abdahu ing abide Allah, amaddahu maka ngabantu Allahu ing abdah bijunudil anwar, kalawan piro-piro bala tentara, piro-piro cahaya. Wa qata'alan mutuskeun Allah anhu saking abdu madada zulami ing bantuan kegelapan, wal aghya lan piro-piro lian Allah. Hikmah anu ka-54 ieu musonib bade ngajelaskeun ka urang bahwa dina diri urang ieu terus-terusan terjadi peperangan jeung peperangan anu teu aya eureunna. Urang teh selalu perang. Nanu perang adalah pasukan kegelapan jeung pasukan putih. Ia selalu berperang di diri urang. Sakumaha dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika uih perang bahwa aya peperangan anu lebih besar daripada perang jasmani. Naon eta? Jihadun nafsi, merangan hawa nafsu. Jadi urang boga musuh anu paling besar, musuh anu paling berat, musuh anu paling sulit dikalahkan adalah hawa nafsu. Bahkan orang itu bisa lepas di hawa nafsu. Sakumaha pangandika Nabi Yusuf alaihi salam, wa ma ubarri'u nafsi, kami itu bisa lepas dari cengkraman hawa nafsu. Jadi Nabi Sulaiman seorang nabi pun itu bisa membebaskan diri tina hawa nafsu. Moal bisa orang hawa nafsu dipaehan, moal bisa. Inna nafsa la ammaratun bisu, salarasna nafsu eta sungguh seueur pisan marentah keburukan-keburukan. Ammaratun fa'alatun, segat mubalaghah. Hartina teu eureun nafsu. Dicegah di jalan kenca, datang jalan katuhu, dicegah di jalan katuhu, datang di jalan kenca, dicegah jalan anu dihareun, datang di tukang tiluhur dihadap. Terus nafsu beda jeung setan. Lamun setan mah ku urang dibacakeun zikir kabur. Setan dibacakeun zikir kabur. Gampang ngelehkeun setan mah gampang. Tetapi ngelehkeun hawa nafsu moal bisa. Bahkan orang hayang lepas di hawa nafsu moal bisa. Illa ma rahima rabbi, nah itu kata kuncina, kecuali nafsu anu geus meunang rahmat pangeran. Jadi kata kuncina kumaha? Urang hayang lepas di nafsu moal bisa. Urang merangan hawa nafsu sulit carana. Tetapi lamun urang hayang bisa ngendalikan hawa nafsu, maka urang kudu berperilaku seperti perilaku jalma nu meunang rahmat Allah. Mun urang meunang rahmat Allah, maka volume nafsu ku Allah dileutikeun keneh. Ketika volume nafsuna leutik, berarti urang bakal bisa ngendalikeun hawa nafsu.
Jadi lamun orang hayang salamet tina kajahatan nafsu urang, lamun orang hayang menang mengalahkan hawa nafsu, carana lain dilawan. Apalagi diturutkeun lain, carana nyaeta kumaha carana supaya urang aya dina tingkah nu di eta tingkah Allah sangat mengasihi urang. Carana nyaeta urang kudu ridho karena kismah di Allah Subhanahu wa taala. Ternyata lain sholat doang, ternyata lain puasa doang, ternyata lain wirid doang. Bahkan sholat puasa jeung wirid eta teu menjamin urang dipikir ridho ku Allah. Lamun urang teu ridho karena kismah pembagian di Allah Subhanahu wa taala. Sehingga jalma anu teu ridho kana kismah di Allah, Allah Subhanahu wa taala sangat murka. Man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyatlub rabban siwa'i. Barang siapa yang tidak ridho dengan keputusanku cek Allah, dinasibkeun gering, dinasibkeun miskin, dinasibkeun susah, dinasibkeun banyak hutang, teu ridho. Walam yasbir ala bala'i, lajeng teu sabar nandangan bala-bala di kaula cek Allah, falyatlub rabban siwa'i. Teangan pangeran sarjana kami cek Allah. Artina keluar di bumi, keluar tina ketuhanan Allah. Berarti geus teu kudu nyembah ka Allah. Bahkan ku Allah ge moal diwajibkeun nyembah. Nah, make teu diwajibkeun nyembah sabab anjeunna geus keluar tina ketetapan hukum Allah. Berarti anu teu diwajibkeun nyembah ku Allah otakna gelo. Nah, jalma anu teu ridho karena keputusan Allah bakal stres. Bakal gelo nu kapiduna nu kadituna teu wajib puasa, teu wajib sholat, teu wajib zakat. Bakal gelo. Jadi atuh sabalikna lamun urang ridho kana kismah di Allah, dinasibkeun kumaha bae ge urang ridho, bahkan urang yakin itulah yang terbaik pikeun urang, maka urang bakal meunang rahmat Allah. Jadi secara otomatis ketika urang ku Allah dinasibkeun susah, urang nerima ieu susah pilihan Allah yang terbaik. Hate urang teu gugu-gugugan. Ketika duit ditakdirkeun leungit, oge terwas ti Allah, ieu yang terbaik. Hate ge teu gugu-gugugan. Ketika santri kabogona kawin jeung batur, padahal geus rek jadi jeung urang kunaon kala nikahna jeung batur, anjeunna sadar eta ge bagian ti Gusti Allah, keputusan Allah. Ridho hatena nerima bae. Kira-kira lamun ridho tenang teh hate? Tenang. Jalma nu hatena tenang, jalma nu selalu nerima, jiwana pikiranana hatena bakal tenang, secara otomatis volume nafsuna ge leutik. Henteu ngagudugu-gudugu henteu. Kan lamun teu ridho mah kana aturan Allah, ketika si kabogohna rek kawin jeung batur, pokona naon bae dilakukeun ku urang. Cinta ditolak, dukun bertindak we. Kan gitu. Ketika hirup susah, ketika balangsa, ketika penyakit teu eureun-eureun, pokona naon bae rek dilakukeun ku urang, bila perlu bujang. Nah, eta kan jalma anu teu ridho kana aturan-aturan Gusti Allah. Nafsuna menggebu-gebu, tapi lamun ridho. Cek pamajikan teh urang puguh boga bandana ngan embe-embena, Pak be pae. Kajen innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tenang teh teh. Tenang. Pak duit leungit, kajen innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Puguh beas ngan sareng leterna, pas lagi disikat kaceplung ka sumur, Pak beas kaceplung. Kajen innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Eta jalma nu pasrah. Bahkan anu leuwih wau mah ka Allah ketika kaleungitan duit, alhamdulillah. Beas murag ka sumur, alhamdulillah. Beunang musibah naon bae ge anjeunna ningalina bahwa eta musibah dicipta ku Allah, pasti itu yang terbaik. Alhamdulillah terus. Nah, jalma anu menerima karena apapun anu dijadikeun istilahna teh apa ujian lah, bala sekalipun ti Allah, eta hatena bakal tenang,
volume nafsuna ge leutik. Kabogo kawin jeung batur eta teh aturan Gusti Allah itu yang terbaik. Tenang bae. Usaha gagal deui, dagang rugi, nyawa kuberin, bisnis gagal. Pokoknya mah ninggal be. Tapi kan orang geus berusaha, usaha eta kan ibadah. Bagian daripada ibadah. Adapun hasil jeung teu urusan Allah, pasrah ke Allah. Ketika pasrah, hati orang gugu-gugugan teh. Henteu tenang, berarti secara otomatis volume nafsuna ge leutik. Mang Agung nyuratan ka awewe, harapanana ditarima sabab teu pernah bogo ka awewe ti leutik nepikeun ka ayeuna. Begitu dibales, ternyata balesanana beda jeung harapan. Ternyata si awewe rek kawin bulan hareup. Mun anjeunna pasrah bahwa eta teh ti Allah, tenang teh hatena. Oh, inilah yang terbaik, tenang. Tapi lamun teu pasrah, pokona mah langsung datang ka kiai, langsung bahkan datang ka dukun, minta wirid tupak manjurna. Ayeuna seminggu teu daek sare, koclak sila. Teu nyaho aya nu dipeleta, elmuna geus leuwih luhur, ya moal tenang. Nah gitu. Jadi hawa nafsu eta moal bisa lepas ti urang oge moal bisa lepas tina hawa nafsu. Tetapi hawa nafsu eta bisa dileutikeun volumena. Saha nu ngaleutikeunna? Gusti Allah. Ketika kumaha nafsu urang bisa leutik volumena? Ketika urang pasrah kana kismah bagian-bagian ti Gusti Allah. Nyawa rugi pasrah, dagang rugi pasrah, usaha rarese pasrah. Lain teu aya upaya tapi ridho bae, henteu gugudubugan hate, pasrah sapasrah-pasrahna jeung tawakal ka Allah. Teu kituna masa depan teu ditentukeun ku sawah. Sanajan urang nyawa rugi, rezeki mah datang di mana bae. Di mana bae rezeki mah datang. Urang biasana sakali nyawa menang 6 ton, 6 kali 5 berarti 30 juta. 6 bulan urang menang duit 30 juta biasana. Pas sawahna rugi, nyawahna rugi, beak kubeuri. Teu pulang modal acan. Aya nu jualkeun sawah 5 hektar. Per hektar ge geus kabagianna lumayan. Sabaraha? Bisa 100 juta urang menang. Bisa baik. Allahu Akbar. Tak kitu nya. Jadi urang ieu selalu berperang jeung hawa nafsu. Nah dina hikmah anu ka 54 ieu musonif rek ngajelaskeun ka urang bahwa nafsu boga bala tentara. Hate urang ge boga bala tentara. Lamun urang hayang bisa ngelehkeun hawa nafsu, berarti urang kudu nyaho bala tentara urang jeung bala tentara nafsu supaya ulah salah kadek. Tuh, lamun urang teu nyaho mana musuh mana kawan, pugu babatunan urang dibaca ku urang. Pugu eta bala tentara hate diabahikeun ku urang. Pugu eta bala tentara nafsu diturut ku urang. Cilaka urang. Makana urang kada terang bala tentara nafsu jeung bala tentara hate. An-nuru jundul qalbi, cahaya adalah bala tentara hate. Bala tentara hate itu adalah cahaya. Cahaya naon? Nurut tauhid wal yakin, cahaya tauhid jeung cahaya keyakinan. Itu adalah bala tentara hate. Sedangkan kama anna zulmata jundun nafsi, sebagaimana kegelapan adalah bala tentara nafsu. Namun kegelapan? Asyirku, musyrik, menyekutukan Allah atau boga pandangan selain Allah ada yang berbuat. Boga pandangan asbab eta tuasiru, memberi tapak. Lamun teu minum obat moal cager. Nah, eta ge musyrik khafi.
lamun teu nginum oskadon ieu puyeng moal leungit eta ge musyrik kopi eta bala tentara nafsu. Wasyak ragu tentang kemahaesaan Allah, ragu tentang kemahadermawanan Allah, ragu tentang janji-janji Allah, ragu tentang kemahakuasaan Allah, ragu tentang kemahameliputina Allah ka tiap-tiap manusia, ka tiap-tiap diri. Ragu. Nah eta keraguan jeung kemusyrikan adalah kegelapan. Eta jundun nafsi, bala tentara nafsu. Fa idza aradallahu ayyan sura abdahu, maka tatkala Allah menghendaki rek mere pertolongan ka hambana, amaddahu bi junudil anwar, maka eta hambana ku Allah dibantu ku bala tentara cahaya. Artina hatena bakal dibere tauhid jeung bakal diberi keyakinan anu sempurna. Tetapi lamun Allah teu mere cahaya keyakinan malah ragu nu hinggap dina hate, ciri eta jalma ditinggalkeun. Ciri eta jalma bakal kalah, ciri eta jalma bakal dihinakeun. Mun rek dibere petolong pasti bakal dibere junudil anwar. Wa qata'a anhu madada zulami wal aghyar, jeung Allah bakal mutuskeun ti eta jalma bantuan-bantuan kegelapan anu muatkeun kana hawa nafsu wal aghyar jeung pandangan-pandangan makhluk. Maksudna kieu, kamari urang dina hikmah anu ka-51 tuluy dina hikmah anu ka-52 53 nyarioskeun cahaya. Ketika Allah mere cahaya bidayah, maka orang ngerasa hirup orang moal kieu bae. Orang pasti bakal kembali ke Allah. Mun orang tertobat celakalah orang, maka akhirnya ku nurul bidayah orang tobat. Nu tadina santri tara tahajud jadi rajin tahajud, nu tadina tara duha jadi rajin duha, nu tadina tara wirid menyanyiakan waktu, maka anjeunna ngagunakeun setiap waktuna dipakai ibadah ke Allah, dipakai zikir mengingat Allah Subhanahu wa taala. Nurul hidayah. Tuluy ningkat deui kana nurul wasatiyah. Nurul wasatiyah eta nyaeta urang ningali bahwa sakabeh sesuatu nu cicing nu gerak pelakuna adalah Allah Subhanahu wa taala. Anjeunna bener-bener mulai musyahadah ka Allah. Kusabab loba wirid mulai musyahadah. Nurul wasatiyah. Tuluy eta pandangan teh ku urang diistiqomahkeun dina pikiran urang. Bahwa apapun yang terjadi adalah kehendak Allah, jeung apapun yang terjadi ka diri urang itu adalah kebaikan untuk urang ti Allah sekalipun itu musibah. Nah, sanggeus istiqomah dina nurul wasatiyah, maka terakhir nurul nihayah. Urang geus teu ningali diri urang. Diri urang geus kosong. Sabab memang sabenerna kosong. Ketika urang napas eta dedaku Allah, lamun jantungna ku Allah teu didetakeun moal napas. Ketika orang jantungna berdetak eta ge ku Allah, dalamun ku urang mah meureun mun sareureun. Ketika darah mengalir eta ge ku Allah, dalamun jantungna teu didetakeun mah darah moal mengalir. Mengalirna darah urang, berdetakna jantung urang, keluar masukna napas urang, kabeh pelakuna Allah. Urang mah duduk manis, kosong urang. Tuluy kadaharan anu di dahar ku urang. Oke, eta nu ngaturna di jero beuteung urang Allah Subhanahu wa taala. Urang bener-bener duduk manis. Ketika urang ngadahar sangu jeung deungeun sanguna, entah eta lauk ayam, sayur mayur, sambal jeung sajabana, kan eta digiling di jero panggilingan. Saha nu ngabagi-bagina? Sebagian jadi daging, sebagian jadi darah, sebagian jadi nutfah, sebagian jadi tanaga. Tuluy aya hasilna, lamun kaluhur jadi helai, lamun kahandap jadi hitut. Hampasna dibicin ku Allah. Urang ngilu ngatur teh. Sugan urang ngilu ngatur, ieu samun ieu jadi daging, ieu mah jadi kotoran kitu teh. Teu ngilu ngatur, duduk manis berarti urang teh boga pagawean, kosong teh kana.
Masya Allah. Naon bae pagawean anu dipigawe ku urang hakikatna eta dipigawe ku Allah. Ketika orang melapare bercocok tanam lakukan afara'aitum ma tahrusun. Coba caritakeun tentang pepelakan anjeun. A'antum tazra'unahu, apakah anjeun anu menjadikan? Urang mah nancepkeun doang. Kitu ge tanagana ti Allah. Hayang nancepkeun ge meunang konsep Allah. Diproses ku Allah sehingga urang daek ngaleka nancepkeun eta pare. Ditancepkeun ku urang ditinggalkeun, saha ngajadikeun? Dijadikan ku Allah tiap senti eta pepelakan urang, nepikeun ka sehat, jangkung gede, tuluy bekah, tuluy buahan eta pare, tuluy nepikeun ka ngeusi, nepikeun ka jadi beas. Saha pelakuna? Urang mah duduk manis. Mun urang tukang ngawarung, urang mah sakadar nyiapkeun naon anu kudu disiapkeun. Minyak sayur, bumbu dapur, tuh serimi, terigu, kabeh kurang disiap-siapkan di warung. Eta ti Allah kene. Dibere ka mampu bisa nyieun warung ti Allah. Tuluy nu ngadatangkeun pembeli tatangga-tatangga urang pikeun meuli ka warung urang pa Allah. Sugan urang ieu, tatangga beli ku gupay nyampeurkeun, ongkos babeging nyampeurkeun gitu. Henteu kan? Kabeh digerakkeun ku Allah. Berarti dina kehidupan ieu dimulai napas, ngalirna darah, detakan jantung, asupna makanan, sageus eta makanan aya di jero, pagawean urang kabeh dipigawe ku Allah. Al-Khalaq Sang Maha Pencipta, Al-Bari Sang Maha Mewujudkan, Al-Musawwir Sang Maha Memproses. Urang kosong. Nah, ketika urang memandang diri urang kosong, tuluy pandangan eta ku urang dijaga dina pikiran jeung keyakinan urang, maka berarti urang mulai ningkat kana nurul nihayah. Mulailah didinya urang mulai rindu ka Allah. Mulai rindu ka Allah, ketika urang rindu maka hati urang bakal hayang tahandus. Hayang menyendiri sorangan tengah malam teh batur sarare urang ngamparkeun sajadah diseunyitan, hayang berdekatan jeung Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang mulai melangkah rek tahanus, arek mengikuti perjalanan ulama salaf. Sakumaha Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bertapa 40 hari 40 malam tidak makan, hanya minum 1 tetes air. Ketika Syekh Abil Hasan As-Sadzili oge bertapa, Sunan Kalijaga bertapa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertapa. Nah, urang hayang nurutan umpama ye, hayang nurutan sabab moal bisa urang bersambung jeung Allah secara sempurna. Sangam Imam Ghazali dina kitab Al-Ihya, selama dina beuteung urang aya saripati makanan, selama dina jero beuteung urang masih aya saripati makanan, maka pikiran urang ya kausalitas asbab jeung asbab. Jadi lamun urang hayang bener-bener bersambung jeung Allah, urang kudu ngabersihkeun heula beuteung urang tina saripati makanan. Makanan poe ieu tong aya nu asup, makanan poe kamari sesa-sesana kudu geus dipicieun kabeh. Maka Syekh Abil Hasan As-Sadzili nyabates waktu tapa, waktu tahanus teu dahar kecuali minum 1 tetes air. Eta paling saeutik 14 hari 14 malam. Cek mangcali teh ya Allah ya Rob, abdi sadar kabeh nu aya di diri abdi ti Gusti. Napas abdi ti Gusti, jantung berdetak ku Gusti, darah mengalir ku Gusti. Tiba heula nepikeun ka ayeuna unggal poe abdi can pernah teu dahar. Eta diatur ku Gusti. Biki cinta ka Allah. Bahkan ke di jero kubur nu ngarencangan ka abdi, anak ge ninggalkeun, keluarga ge ninggalkeun, kecuali Gusti nu jadi rencang abdi. Pirang ku urang kudu jajauhan jeung Allah. Maka aya pikiran rek tahanus, akhirna ningkat tahanusna, mimitina unggal penting 2 jam,
ningkat deh 3 jam akhirnya sampai subuh teu sare bobogohan terus jeung Allah Subhanahu wa taala bahkan hayang leuwih puas akhirna teu dahar 14 poe 14 penting mesti tak bagi para wali mah mesti wali betul gendut teu naon jadi wali mah ngan mimitina kudu lain geus jadi wali mah teu naon teu masalah arek ngandahar bakat hayam 3 siji sudah teu masalah mimitina ieu supaya orang panah heula minimal 14 hari. Nah, ketika orang melangkah penting langsung niat nawaitu somagodin sunatan mariyadati ila arba'ata asyara yauman lillahi ta'ala. Niat abdi puasa di esok hari sunnah beserta riyadhah 14 hari minimal eta atau 40 hari maksimal 40 hari mual makan lillahi ta'ala. Nah, urang niat puasa penting wirid hati orang terus fokus aya dina kekosongan iya urang wirid nang Allah urang niat ku Allah tuluy lempang ka majlis rek salat ku Allah buka kitab ku Allah muterkeun tasbih ku Allah pokona urang aya dina kekosongan kabeh pelakuna adalah Allah terus. Ketika orang geus mantep sub-isuk datang tukang bubur treng didatangkeun ku Allah rek muji geus teu kagoda bubur geus teu kagoda bahkan babaturan urang anu pangkoret-koret lagi ngadadak pageur eta mere wudu mere kadaharan anu urang memang seneng eta ge godaan ti Allah geus teu kagoda sabab naon sabab urang geus aya dina nurun nihaya tetapi ketika urang di tengah perjalanan waspada bakal aya hawa nafsu jeung balad-baladna. Satu hari puasa hawa nafsu can bisa masuk sebab tentara hati orang rekep orang niat hayang deukeut jeung Allah Subhanahu wa taala nafsu teu bisa asup. Hari kedua mulai lemah tubuh urang. Hari ketiga beuteung ngerocok ting puringin. Hari keempat kesang tiis bararicin. Mulai nafsu berbisik. Nah, mulai aya celah nafsu bikin berbisik. Cek nafsu. Nafsu barada naon tadi? Asyir. Jeung naon di asyirku. Cek nafsu mun teu dahar pae maneh. Tuh, cek nafsu. Sedangkan kan anu mere seubeul lain samu, Gusti Allah. Maka lamun Allah rek mere pertolongan ka urang ketika aya bisikan kitu, mun teu dahar pae maneh. Cek urang keneh. Nu nyieun pae Allah lain eueuh samu. Kajawab. Cek nafsu mun teu dahar leuleus maneh. Ditembalan deui ku bala tentara hate nyaeta cahaya keyakinan nu nyieun leuleus Allah lain eueuh samu. Terus bergejolak perang. Hari kelima diki leuleus seungitna kadaharan eta kaanggeuna berlipat-lipat leuwih seungit ti kami tahu lamun nafsu urangna gede. Cek nafsu hayang dahar teu dahar paeh maneh. Nah, ketika orang aya jundul qalbi, aya cahaya tauhid jeung keyakinan, nu mere leuleus Allah, nu mere seger Allah, nu mere seubeuh Allah, nu ngahirupkeun Allah, nu ngamaotkeun Allah, maka 1000 kali kata-kata diucapkeun ku nafsu ka urang moal didenge ku urang. Teu percaya kudu paeh gara-gara teu dahar. Najan tukang dahar ge rek paeh mah paeh. Ya terus diabaikan nafsu, eleh terus nafsu. Nah, wa qata'a anhu madada zulam wal agyar, ku Allah diputus ti eta jalma bantuan-bantuan kegelapan. Bisikan-bisikan nafsu diputus. Meunang 10 poe nafsu geus teu bisa ngabisik ka urang. Geus teu bisa ngabisik ka urang nafsu. Naon sababna?
Sabab tentara-tentara hati di urang geus reket kuat keyakinan. Tuh, urang ketika leuleus niki ngarasa urang leuleus dileuleuskeun ku Allah, asal leuwih deukeut jeung Allah. Ketika urang awak ting cerces tiis, kan karasa ting cerces na tulis teh eta teh. Komo lamun aya kana 7 poe ge urang asa ngaleang, asa ngoleang. Teh. Geus teu ngabah geus teu mikiran kitu geus. Akhirna meunang 10 poe geus teu kontak jeung hawa nafsu. Geus teu kontak geus. Geus ka Allah terus. Nah, maka si bala tentara nafsu eta geus kaluar tina awak urang ngan pindah ka pamajikan urang. Datang pamajikan urang, Pak, dahar Pak, mamang teu tega. Datang ke pamajikan urang. Ku nafsu anu didatangkeun ku setan ka hate urang teu kagoda, tapi pamajikan urang ceurik di hareupeun urang, bisa jadi urang eleh. Bener teh? Makanya hati-hati, kadang-kadang pamajikan jadi babaturan setan. Ku pamajikan teu beunang ka anak. Ku anak teu beunang ka kolot, kami toha. Kabeh orang-orang terdekat bisa jadi musuh urang ketika keadaan seperti itu. Makanya hati-hati. Nah, seperti itu. Baheula kan lain baheula sekitar belasan tahun yang lalu lah. Di Bayur aya ustad ahli tirakat, ahli puasa, Ustad Daud Marana. Anjeunna ketika menjalankan khalwat 40 hari 40 malam di Loten, di masjid, sekitar menang 1 bulan pamajikanana datang ke masjid. Cek pamajikanana, Pak, itu ujang gering, arek mawa ka dokter jeung saha weung nganteur. Si pamajikanana ngomong gitu, Bapak atuh geus heula atuh puasana, da urusan anak ge wajib atuh sarua. Mana sih tanggung jawab salaki? Mana tanggung jawab orang tua ketika anaknya gering? Masalah leeh teh kan. Gusti kumaha abdi? Tapi ketika anjeunna rek nyalengkah keluar di tempat puasa, langsung inget, nah iya madadal kolbi teh, jundul kolbi, langsung inget. Lamun urang balik hari ngubaran anak, emang itu dokter bisa ngubaran? Emang itu ku dokter cager? Nu nyagerkeun Allah, langsung kabarkeun saja dari sholat Gusti cagerkeun anak abdi ngarah abdi kaluar. Alhamdulillah sampai tamat 40 hari. Begitu pulang langsung datang ke pamajikanana, assalamualaikum, salam, salaman dicium pamajikanana, alhamdulillah Bapak, kamar itu bisa nganter ke dokter, emang kunaon gitu, kamari ka mama ka masjid, rek minta diantar ke dokter, emang sanu gering. Ternyata pamajikanana teu ka masjid, anak lagi teu gering, nu datang setan, eta teh jelmaan hawa nafsu. Jadi nafsu geus teu bisa ngagoda ka urang, akhirnya ngagoda menjelma ka pamajikan urang. Hati-hati. Kumaha lamun pamajikan urang anu kholwat puasa, bisa jadi eta setan asup ka salaki. Teh. Entong-entong anu puasa 14 poe, santri hayang masantren. Kadang eta ketika hayang masantren, eta bala tentara nafsu rendek dina hate. Misalnya lamun masantren masa depan kumaha? Usahana naon lamun jadi santri, sehingga loba santri nu gagal di tengah jalan, milih digawe ngajahit dan lain sebagainya. Ketika manehna geus bisa pengarangan hawa nafsu, pokona mah santren tuluy eta hawa nafsuna ngomong kumaha bae teu didenge, kakolotna ngomong nafsu. Teu bala tentara nafsu kakolot urang datang, balik mah nyeri huntu, balik heula. Pokoknya macam-macam godaan bakal didatang-datangkan. Nah gitu. Para santri sadayana, jadi orang kena terang bahwa bala tentara nafsu asyad,
ragu. Asyirku menyekutukan Allah. Maksud menyekutukan Allah di dia boga pandangan selain Allah aya nu berbuat. Lamun teu dahar mata paeh nah eta musyrik. Leuleus kurang peda teu dahar lain, leuleus peda dileuleuskeun ku Allah. Teu dahar peda teu daharkeun ku Allah. Kan urang keur puasa eta kahayang teh nyipta Allah. Kitu terus. Eta kan teu gampang. Yang seperti itu kan teu gampang. Urang puasa teu dahar beunang saminggu lapar. Cek pikiran urang lapar lah teu dahar kan gitu. Lain gitu eta pi musyrikeun keneh keur ahli tasawuf. Urang pahna lapar dilaparkeun ku Gusti Allah, lain peda teu dahar. Pahna teu dahar teu ditedaharkeun ku Allah. Buktina Allah mere rasa ka urang hayang puasa. Jadilah urang teu dahar. Laparna lain peda teu dahar, peda dibere lapar ku Allah. Eta hese kan hayang bisa kitu teh. Urang mah nganggapna lamun lapar teh peda teu dahar. Padahal para wali aya anu teu dahar 75 tahun aya. 75 tahun. Syekh Samsudin puasa di leuweung 40 tahun teu dahar. Abah baheula nyaritakeun ijajahan ilmu paldot. Lamun apal langsung kedot. Ya. Cek abah ieu mujizna ngaranna Kiai Askar Panoman. Usiana sekitar 450 tahun. Anjeunna selama 350 tahun geus teu dahar. Naon atuh kadaharanana? Kulhu. Asal lapar baca kulhu 3 kali dihisab seubeuh. Asal lapar baca kulhu 3 kali dihisab seubeuh. Jadi kadaharanana teh kulhu. Nah, kan para wali mah geus beda jeung urang. Naon sababna para wali bisa ngadahar kulhu lain ngadahar kulhu? Anjeunna geus yakin nu mere seubeuh Allah, nu mere lapar Allah, saha mah teu bisa mere seubeuh. Arek diganti ayeuna. Ya Allah, biasana Gusti mere seubeuh ka abdi ku asbab abdi dahar. Ayeuna abdi nyuhunkeun seubeuh ku asbab baca kulhu. Baca kulhu doang seubeuh. Tah aya kitu bae. 350 tahun daharna kulhu. Santri nurutan mulai ayeuna urang puasa 14 poe tuluy daharna Fatihah bisa. Isuk-isuk pada subuh baca Fatihah 70 kali. Tuluy tiupkeun ka leungeun, ya Allah ya Rabb, mudah-mudahan ieu 70 kali bacaan Fatihah sing jadi asbab abdi seubeuh. Tiupkeun ka leungeun usapkeun ka beuteung. Insyaallah moal lapar poe eta. Ganti poe kitu keneh 14 hari insyaallah bakal boga tenaga. Berarti 14 hari santri ngadahar Fatihah ceuk bahasa kasarna. Bisa. Naon bedana Fatihah jeung sangu? Sarua dina pada KBG teu mere tapak. Fatihah wiridan amalan sangu oge asbab kabeh pada asbab. Anu mere seubeuh adalah al-musabbib, Allah yang membuat sebab. Bisa jadi seubeuh gara-gara ngadahar sangu, bisa jadi seubeuh gara-gara baca Fatihah. KBG nu mere tapak la mu'azzira illallah, tidak ada yang memberi bekas entah itu lapar atau itu kenyang, illallah, hanya Allah. Lapar bukan karena tidak ada nasi, kenyang juga bukan karena adanya nasi. Loba jalma anu teu dahar tapi seubeuh. Para wali, para ulama, jalma-jalma anu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Syekh Ibrahim bin Adham ketika lelempangan di pangumbaraan anjeunna teu manggih sangu pikeun di dahar, teu manggih roti pikeun di dahar. Ketika beteungna karasa nguruku kelapar, maka anjeunna ngarau pasir di pantai. Tuluy eta pasir diisep. Ya Allah, dengan asbab ieu abdi nyuhunkeun seubeuh. Diisep seubeuh. Dengan asbab ieu abdi nyuhunkeun seubeuh. Karena memang orang kan aya di alam dunia ieu butuh asbab. Segala rupa butuh asbab.
Ya yang penting mah asbab naon bae lah. Bahkan kieu aya hiji kiai berlayar di laut. Eta sakapal kabeh jelema mararuncut. Kan bingung isina. Tuh. Beda-beda penyakitna, anu muncrut macam-macam lah. Aya dokterna ngan eueuh obat kecuali promah doang. Promah obat muncrut lain. Lain. Teh. Ayeuna kumaha? Bere promah BKB. Cara lagu. Kok bisa gitu? Anu ngobarat lain obat. Eta mah asbab lah. Ya Allah dengan asbab ieu sembuhkeun. Kitu beda. Makanya santri lamun lapar tahan tahu langsung bisa. Ya Allah dengan asbab ieu sembuhkeun abdi. Teu sembuhkeun nafsu. Lamun urang geus eueuh nafsu, hartina nafsu urang geus teu diperhatikeun ku urang, geus diabaikeun ku urang, sabab barisan bala tentara hati urang geus kuat naon? Tauhid. Numere sebuh Allah, yakin, lain sangu, lain. Nah, ieu sampai insyaallah cukup urang juga kata. Jadi santri moal olok beas. Moal olok beas teu kudu masak santri. Ngan teu sadilana kitu da urang teh manusia eta mah eueur melak kayakinan doa. Sing yakin bahwa Allah lah Al-Wahid Al-Ahad yang Maha Esa, la mu'assira illallah, tidak ada yang memberi bekas hanyalah Gusti Allah. Ketika orang lapar, saha nu mere lapar? Allah. Ketika orang leles, saha nu mere leles? Allah. Ketika orang seubeuh, saha nu mere seubeuh? Gusti Allah. Nafsu mah posisina hanya sebab, la mu'assira illallah. Nah seperti itulah bahasa hikmah anu ke-54. Jadi ketika orang ke melangkah khalwat, menyepi, menyendiri, berpuasa, tafa, orang tong ngadengikeun bisikan-bisikan nafsu. Paeh maneh teu dahar mah. Tuh si anu ge teu dahar paeh. Si anu ge puasa tafa paeh. Kadang-kadang aya begitu. Anu puasa di tengah jalan paeh aya. Geuning eta puasa paeh. Tapi teu puasa ge paeh. Ketika ayah jalma nu puasa maotna peda teu dahar apa Allah? Ku Allah ngan untung eta jalma maotna keur puasa. Bener teh? Untung. Tuh cenah urang bola tapa 40 poe, kakarang meunang 30 poe maot. Mantakan ulah sok tapa bisi maot. Eta bisikan hawa nafsu. Sebenarnya anu nyieun maot Allah apa teu dahar? Allah. Anu nyieun lapar Allah apa teu dahar? Allah. Nu nyieun leuleus Allah apa teu dahar? Allah. Masalahna eta kabeh hanyalah asbab. Ketika aya jalma nu tapa, can anggeus tapana tuluy maot, eta dimaotkeun saha? Ku Allah. Ulang alemahkeun kana kayakinan urang. Ngan eta jelema kudu maotna keur tapa. Coba lamun ngotakeun dismotif. Nah, gitu. Makana lamun urang keur tatapa, keur puasa, keur wiridan tuluy leus aduh rarasaan maot ya. Alhamdulillah bae geus Gusti, abdi maot dina kaayaan kieu. Geus pasrah bae. Pasrah bae. Lamun urang mudah-mudahan urang moal masaan surga dunia, oh nafsu kene eta. Tidak ada surga dunia. Tidak. Surga dunia adalah mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Kebahagiaan di dunia adalah ma'rifat ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika dina hati geus aya nurut tauhid, apapun yang terjadi pelakunya Allah, maka orang bakal tenang melangkah dengan pasti moal culak cileuk. Wallahu a'lam.